sakedeung. Ah, lama-lama. Apa-apaan? Saha jalmana yang saya akan ala sakarang? Ngaranna Cepot. Jalma mana? Amarta. Raja atawa rakyat? Rakyat. Lah gampang. Jalma kaya, jalma balangsak. Jelema balangsak. Naha. Ka jalma kaya saja banyak hartana, lain jimatna. Layang jamu sekali musada teh dibabawa ku si eta sakarang. Heuh. Naha teuing bangsat. Heuh. Mana jalmana heuh pan urang teangan ayeuna. Ka mana ngaprakna? Engke kalebak ka itu. Mangga ka handap. Heuh. Sabaraha jalma sorangan. Ah, gampang. Acak-acak sama saya. Balaga jalma. Oh, nyata kitu dulu. Aya baladna eueuh ngan sorangan. Manggalah. Baraya-baraya datang sadayana. Lain didenge-denge teh sia mau ngomong teh dina a we terus. Naha jangan, lain jangan. Eta mun eueuh kakagok ngomong dina a eueuh kakagok. Tah, da bakat. Oh, meureun deui nya geus biasa nya. Aing nyebut sambal lada. Si anjing heuh. Sambal teh lada. Ngaranna naon? Kahakanan yang lada. Tapi heueuh si goblok teh. Aduh. Aing nyebut piring, wadah kahakanan. Duh, ampun euy. Jorok gagabah. Aduh. Aing nyebut tespong lalab. Heuh anjing heueuh bener. Heuh. Alah. Ari nyebut Malangbong jalan ka Banjar. Wah, anjing heueuh anjing. Heuh. Nyahoan aing nyebut Kalipucang jalan ka Pangandaran. Ah, heueuh anjing heueuh. Aing nyebut Garut jalan ka Samarang. Wah, anjing. Aing nyebut bupati atasan camat. Yah. Aing nyebut lurah bawahan camat. Anjing. Oh, bener ya aduh. Ya aduh hese ku aing. Panon mata. Leungeun pandangan tangan, suku alat ngalangkah, beuteung padaharan, huntu alat baranghakan. Deh, aing mah kapanggih wae euy. Alah. Lamun ngalagu sia. Mah ngalagu mah hese deui. Bangga heueuh kagak saya mah. Cacalawakan mah gampang, cacalawakan yang ada nadanya heueuh. Heuh ngalagu teh cacalawakan yang aya nada. Kieu. Eling-eling mangka eling. Iya gampang. Naon sia? Sadar-sadar mangka sadar. Heuh anjing. Rumingkang di bumi alam anya celangka marcapada. Dharma wawayangan bae. Dharma wawayangan saja. Heeh. Mangga Dharma wawayangan bae anak kasasar lampah sama tamaa. Anak kasasar lampah heeh. Ieu nu hese mah goblok. Nafsu nu mata kaduhung. Heuh, heseun anjing heseun. Hese sia nya gampang. Naon sia? Nafsu nu mata kaduhung sok. Amarah yang matak hanyaka. Aduh anjing teh kapanggih. Badan anu katempuhan, awak yang kababawa. Deuh, ampun aing. Budak leutik bisa ngapung, anak-anak ngawang-ngawang. Ih aing mah. Ngapungna sok tengah peuting, ngawang-ngawangna pada malam. Ih aing mah euy. Sarupaning bumbuahan nu diteanganna, kahakanan aprak-aprakan. Alah nyebut bujur pantat, nyebut kanyut tatanggana palangkakan. Deuh anjing. Aing nyebut bool liang tai anjing anjing goblok geuning becus ya teh anjing katipu aing. Aduh ampun sia betes geuning eta. Aduh ampun geus ya naon layang mus. Nah aing teh nyokot nu kitu teu boga nu kitu. Wah tong sok teu di aku ieu bangsat macan di tenggelan momowa ka ngaku. Sok aya pecakan aing tenggelan heula ku sia. Naon sia wedal teh? Make jeung nanyakeun wedal goblok. Pira kipiranan kari milih aing mah teu Minggu meureun Senen. Teu Senen meureun Salasa, teu Salasa meureun aing teh Jumat di ngacir. Mun teu ngabodor ah teh yang seuri aing. Sok. Waduh anjir. Refleks neungeulna euy. Huy, anjing anjing anjing. Goblok ngejenggut euy. Ngejenggut euy. Wes tap Lamun teu ngejat lain didegungkeun nya. Wes ya anjir. Wah, lamun teu kitu aing bahaya euy. Walah. Wah, wah, weh. Heuh, amekeun euy. Alah, sia we. Weh. Wah, sia sok anjing. Musik sia. Modar sia. Sok sia. Beuki aing.